ضَلَالٍ مُبِينٍ قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ أَصْبَحَ مَاؤُكُمْ غَوْرًا فَمَنْ يَأْتِيكُمْ بِمَاءٍ مَعِينٍ الله رب العالمين صدق الله العظيم خطيب الحداد الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك الذين أنعمتهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لنا آمين وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد النبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد النبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد النبيا بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر طبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر طبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر طبنا إلى الله باطنا وظاهرا يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام أمدنا على دين الإسلام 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 يا قوي يا متين اكفنا شر الظالمين يا قوي يا متين اكفنا شر الظالمين يا قوي يا متين اكفنا شر الظالمين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم رضي الله تعالى عن أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين المهتدين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يقل له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يقل له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يقل له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الفاتحة لسيدنا الفقي المقدم الحبيب محمد بن علي بن النووي ووصولي وفرعي وجميع السادة رضي الله عنهم ثم الفاتحة لجميع الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين أينما كانوا رضي الله عنهم ثم الفاتحة لصاحب الراتب سيدنا الحبيب عبد الله بن علوي الحداد بعلوي رضي الله عنهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي آمين دعاء بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار يا مالك
سر منا لا تهدك سطر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا عالم سر منا لا تهتك سطر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا عالم سر منا لا تهتك سطر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي آمين أسماء الحسنى بسم الله الرحمن الرحيم قال الله سبحانه وتعالى قل إن الله أو إن الرحمن أيما تدعو فله الأسماء الحسنى وقال النبي صلى الله عليه وسلم Thank you.
تناولوا الأوقات ولا توهنوا السنون كل مخلوقات تحت قهر عظمته وأمره بين الكاف والنون وأحاط بكل شيء علما وغفر ذنوب مسلمين كرما وحلما ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم اغفر الزوى بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير اللهم ادفع عنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير يا نعم المولى ويا نعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يفعل الله ما يشاء بقدرته ويقوم ما يريد بعزته يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله الموجود في كل زمان لا إله إلا الله المعبود في كل مكان لا إله إلا الله المذكور بكل لسان لا إله إلا الله المعروف بالإحسان لا إله إلا الله كل يوم هو في شان لا ومن فتنة الشيطان يا قديم إحسان كم لك علينا من إحسان إحسانك قديم يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Itu ka ibu-ibu nu dihanap, ibu-ibu nu dihanap masih keneh aya tempat dihanap. Upami ibu-ibu dihanap masih keneh aya tempat, ibu-ibu tong wakanaik dihanap pinuhan heula dihanap itu panitia tingali dihanap aya tempat ke ibu-ibu atau sepinuh manya teh sepugu ayeuna bapak-bapak tong naik cukup bapak-bapak dihanap ayeuna bapak-bapak tong sina naik gitu dihanap isian pinuhan itu bapak-bapak yang itu bapak-bapak upami gitu ibu-ibu naik karena papanggungan di situ bapak-bapak lungsur bapak-bapak sok etanana nonte hijabna diarahkan dipindahkan ke belah kaler nu dihanap hijabna sok aya petugas ta yas hijab dihanap geserkeun ka bola kaler ya nah gitu sok kasih ya ka ibu-ibu bisa ngeusian eta dina papanggungan ya kaduana apakah bisa dipasang deui eta
Cep, Cep ujung Yaza, ujung Yoyas, kabulah kidul bisa dipasang di eteta, naon tetete, bantalan, bantalan. Sok eta heula pindahkeun heula. Pindahkeun heula. Tuluy saurang ieu sebagian tipi di luhur tipi arahkeunana dipindahkeun tempat ka bulah kaler. Nu bagian tipi. Lain ieu anu di luhur dua teh aya anu di tengah aya kakalerkeun gitu maksudna. Ya. Sok etanana hijabna eta dina pager bisa kaluhurkeun hijabna saware. Ya. Sok tertibkeun heula, tertibkeun heula. Ya di luhur ibu-ibu aya nu mekel panitik. Ta eta nu dipalih kaler di luhur taheg tumukeun ku panitik. Nah, gitu. Ya. Ya. Ieu jalur anu ianya anu dina gawir. Pasihan jalan keur nu lalu lintas. Ieu saurang anu paling sisi kosongkeun. Kosongkeun, kosongkeun, kosongkeun. Atawa nepi ngalih, ngalih, ngalih. Kosongkeun. Teu-teu ulah kitu karunya. Sok tah eta murang kalihan rencana. Tah kosongkeun sakitu. Tah gitu. Diajar nempatkeun ya kalawan strategi. Baik, lanjut. Doa Kanjeng Nabi Khidir alaihi salam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La quwwata illa billah. Masya Allah. Kullu ni'matin min Allah. Masya Allah. Al-khairu kulluhu biyadillah. Masya Allah. La yazribu su'a illa Allah. Bismillahi masya Allah. La quwwata illa billah. Masya Allah. Kullu ni'matin min Allah. Masya Allah. Al-khairu kulluhu biyadillah. Masya Allah. La yazribu su'a illallah. Bismillahi masya Allah. La quwwata illa billah. Masya Allah. Kullu ni'matin minallah. Masya Allah. Al-khairu kulluhu biyadillah. Masya Allah. La yazribu su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. فَإِنْ تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. صلوات كاملة سلاس. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج
وتنال بالرغائب حسن الخاتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنعل به القلب وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب حسن الخاتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب حسن الخاتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب حسن الخاتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب حسن الخاتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب حسن الخاتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب حسن الخاتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب حسن الخاتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب حسن الخاتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب حسن الخاتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. صلوات وبارك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد.
محمد وعلى آل زيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على زيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلوات إبراهيمية. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عدد خلقك ورضاء نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. صلوات مقربين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا جبريل وسيدنا ميكائيل وسيدنا إسرافيل وسيدنا عزرائيل وحملة العرش وعلى الملائكة المقربين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. اللهم صل على سيدنا جبريل وسيدنا ميكائيل وسيدنا إسرافيل وسيدنا عزرائيل وحملة العرش وعلى الملائكة المقربين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. اللهم صل على سيدنا جبريل وسيدنا ميكائيل وسيدنا إسرافيل وسيدنا عزرائيل وحملة العرش وعلى الملائكة المقربين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين صلوات الله عليه وسلامه عليهم أجمعين. صلوات أولو العزم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا آدم وسيدنا نوح وسيدنا إبراهيم وسيدنا موسى وسيدنا عيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا آدم وسيدنا نوح وسيدنا إبراهيم وسيدنا موسى وسيدنا عيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا آدم وسيدنا نوح وسيدنا إبراهيم وسيدنا موسى وسيدنا عيسى
وما بينهم من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق صلواتك وسلامك وبركاتك على نبيك وحبيبك سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم اجعلنا وأهلنا وذرياتنا وأقربائنا من الأحياء الأخيار المرزوقين وعن الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والأولياء والعلماء والشهداء والصالحين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله شهيدا وكفى بالله عليما والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب bagian teknisi speaker sound jika dia dipanggil ke hareup bagian sound tukang sound dipanggil hadir ke hareup. Lanjut. Selawat wahaba. Bismillahirrahmanirrahim. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي بلغه الوسيلة يا ربي خصه بالفضيلة يا ربي صل على محمد يا ربي وارضى عن الصحابة يا ربي وارضى عن السلالة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارضى عن المشايخ يا ربي فارحم والدينا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارحمنا جميعا يا ربي وارحم كل مسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي واغفر لكل مذنب يا ربي لا تقطع رجانا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي يا سامع دعانا يا ربي بلغنا نزوره يا ربي صل على محمد يا ربي صل يا رب تغشانا بنوره يا رب حفظا وأمانا يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب إنا جنانك يا رب أجرنا من عذابك يا رب صل يا رب ارزقنا الشهادة يا رب حفظنا بالسعادة يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب واسع كل مسلم يا رب واسع
وبارك عليه وعلى آله وصحبه. Tes, itu aya komplain ti ibu-ibu bagian teknisi TV. Bagian teknisi TV aya komplain ti ibu-ibu saurna TV-na pareum. Coba ditindaklanjuti. Lanjut. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. فاهتز العرش طربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا ودجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله والحمد ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر أستغفر الله
ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله صلى الله عليه إلى نهاية تمام حمله لما اشتد بحطنه بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق الكون بزهاجة بوجود المصطفى أحمد وجهد الكون أنفود وسرور قد تجدد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فاضربوا يا أهل المثاني مرحبا مرحبا فهذا اليمن ضرد مرحبا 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 واستبيئوا بجمال مرحبا مرحبا فاصف الحزن تفرد مرحبا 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 بكل حمد جل أن يحضره العد إذ حاب نبي وجود مصطفى الهادي محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا رسول الله يا أهلا بك إنا بك نسعد وبجانب
محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا اهدينا نهج سبيلي يا الله كي به نصعد ونرشد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي بلغنا بجاهي يا الله في جواري خير مقعد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله صلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد وسلام مستمر كل حين يتجدد طالعا بدر علينا من سنيات الغدا وجب الشكر علينا بعد عالينا Oh,
وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه doa inna allama inna qadarna doa mulut sanu barokah kahayang barokah pangabutuh barokah kasusah barokah kanyeri kepurih barokah kasulitan anu barokah penyakit nyuhunkeun ka Gusti Allah kalawan kaagunganan junjungan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik moga-moga anu barokah penyakit Gusti Allah sing engal-engal maparin kasehatan. Barokah kasusah, moga-moga sing engal-engal dihilangkeun kasusahna. Ka nyeri kapeurih dicalkeun ka nyeri kapeurihna. Kasulitanana digentosan ku kalancaran ku kabungahan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. اللهم إنا قد حضرنا قراءة مولد نبيك الكريم آمين. فأفض علينا ببركته لباس العز والتكريم آمين. وأسكننا بجواره في دار النعيم آمين. ونعمنا في الجنة بالنعيم المقيم آمين. اللهم إنا نسألك بجاه هذا النبي المصطفى آمين. وآله أهل الصدق والوفاء كلنا معينا ومصعفا وبوئنا من الجنة غرفا وارزقنا بجاهه عندك قبولا وعزا وشرفا اللهم إنا نتوسل إليك بنبيك المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار كفر عنا الذنوب والأوزار يا الله يا الله يا الله واحرسنا من جميع المخاوف والأخطار واجمع بيننا وبينه في دار القرار وتقبل منا ما قدمنا من يسير أعمالنا في الإعلان والإصرار وارحمنا برحمتك واغفر لنا إنك أنت العفو الغفار يا غفار وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا واختم لنا منك بخير برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي آمين إن هلا كان لالاكي نايك هلا كديتو كالانتي أنو لهور lalaki anu baru datang sok terus naik ka luhur bininya berean jalan nu di luhur kudu merean jalan keur nu ngaliwat nu di luhur kudu merean jalan keur nu ngaliwat sok naik heula sok binuan heula di luhur si kene aya di luhur kosong kene insyaallah di luhur jam kadinya kene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam abdi abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la hawla wa la quwata illa billah amma ba'du fa ya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun wa ahuthukum ala ta'atillahi wa ta'ati rasulih la'allakum tuflihu.
dulur-dulur kaum muslimin wal muslimat, para jemaah MTB, ya, Majelis Taklim Bersatu, Majelis Taklim Bersama, anu ku akang kecida dipihormat. Alhamdulillah wa syukrulillah, urang tuwuleh dina saat ayeuna urang babarengan riung Bengkulu ngajengkeun rasa syukur ka Yang Maha Agung Gusti Allah Subhanahu wa taala, Pangeran urang sadaya, Pangeran alam semesta anu parantos ngalimpahkeun pirang-pirang nikmat anugerah karunia ka urang sarerea, nikmat anu teu aya wiwilanganna anu urang yakin moal bisa ngawicik hiji-hijina jeung moal bisa syukuran. Bener-benerna ucapkeun kalimat hamdalah ku sarerea. Alhamdulillahi rabbil alamin. Terutama kanimatan ti Gusti Allah anu dipaparinkeun ka urang dina poe ieu poe Ahad anu bulan hijrahna nyaeta tanggal sabarieu ieu teh, tanggal 4 Muharram, ya, tahun baru Hijriyah 1442 Hijriyah anu meneran karena bulan Agustusna tanggal sebenarnya teh 10 bulan kemerdekaan negara urang, negara Indonesia tercinta anu ka sabara 75. Urang sararea masih keneh dipaparinan kesempatan taufik hidayah ti Gusti Allah Subhanahu wa taala bisa ngalemkahkeun dampal sampean masing-masing di bumi na masing-masing ngahadirat kana ieu riungan. Anu riungan ieu geus disepakati ku sararea nyaeta riungan Majelis Taklim Bersatu atau Majelis Taklim Bersama. Anu mudah-mudahan urang tuleh berharap ku ayana barokahna riung Bengkulung urang dina saat ieu. Anu mana dina riungan ieu teh riungan anu ku akang ditepikeun ka sararea nyaeta riungan nu saperti kieu teh anu didawuhkeun ku junjunan, riungan taman-taman surga. Anu di taman sawarga ieu teh pinuh ku papelakan tasbih, pinuh ku papelakan tahlil, pinuh riungan eta dilingkung dipinuhan ku para malaikat dicita. Ya, riungan kahadean, riungan pengajian dilingkungna lain ku jurik jarian. Nah, dilingkungna adalah ku saha? Ku para malaikat. Nomor kedua, kagunaanana wa ghosiyat humur rahmat. Lingkungan eta dipinuhanana ku kanyaah Gusti Allah, lain pikasebeleun, lain ku pikabeneuweun Allah, tapi di lingkungan dipinuhanana ku kanyaah Gusti Allah. Nomor kaopat, kagunaanna nariungan pengajian wa anzala alaihimus sakinah. Gusti Allah Subhanahu wa taala bakal nurunkeun katenangan hate. Di mana jelema eukeur resah pikiranana, eukeur gelisah atina babari, piubeureunana lain kapanganaran.
pingubareunana lain kaciwalini. Ya. Memang kapanganaran kaciwalini cageur ngan saharita wungkul. Baliknya ka imah anger nagih hutang mah anger aya. Ya. Jadi jelema di mana hayang tenang jiwana, hayang tiis atina babari. Asupna kana naon? Kana riungan-riungan zikir ka Gusti Allah alias riungan pengajian. Allah Subhanahu wa taala ngadawuh, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Manana wallahu alam bi muradi bidzalik. Ala ingat kasarerea mere nyaho dawuhan Allah bisi maraneh teu nyaho jeung bisi maraneh teu ingat jeung bisi maraneh poho. Bizikrillahi hanya ku zikir ka Gusti Allah. Hanya ku nyebut Gusti Allah. Hanya ku mengingat ka Gusti Allah. Bizikrillah tatma'innul qulubu, bisa tentremna hate. Jadi bisa tentengna hate, hilang natina kegelisahan, itu hanya kunaon? Hanya mengingat kepada Allah. Di mana jelema geus nyebut Allah, geus mengingat ka Gusti Allah, hate bakal naon? Bakal tenang. Di mana jelema geus mung ingat ka Gusti Allah, geus mung nyebut-nyebut jenengan Allah, lain tenang hate teh ya, mesti ngeloba duit oge gersang hate. Hate gersang, pikiran gelisah. Seperti itulah. Tahriuman anu seperti itu. Seperti tadi kegunaan urang hadiran riungan-riungan pengajian teh. Seperti cina opat nunggus diterangkan seperti iji naon ulangi deui bisi poho. Kumancana dilingkung ku para mala. Dua naon cina dipinuhan ku rahmat kanyaah ti Gusti Allah. Nomor katilu naon cenah kagunaanana teh kumaha dileungitkeun ka nyeri ka sedih kahir dihilangkeun ka susah. Jadi datang engke katengtreman hate. Berjita nomor kaopat wa dzakara Allahu fi malain khairun minhu. Ku Gusti Allah Ta'ala riungan-riungan kahadean, riungan zikir nu seperti kia, maka diumumkan, diekspos ku Gusti Allah dina riungan-riungan nu leuwih alus batan riungan ieu. Naon riungan anu leuwih alus batan riungan ieu? Nyaeta riungan-riungan para malaikat. Naon riungan anu leuwih alus batan riungan ayeuna? Nyaeta riungan-riungan nu ayana eta riungan teh di alam langit, lain di alam dunya. Jadi ku Gusti Allah Ta'ala diumumkeun di alam langit, alam nuluhur, ya. Di depan para malaikat muqarrabin, karubiyin, kabeh para malaikat bakal diumumkeun jelema nu halaladir dina riungan-riungan pangajian nu saperti kieu. Ku Gusti Allah bakal diekspos ke di alam langit di depan para malaikat. Mudah-mudahan sarareha engke teh nya bakal diputer filmna ge. Di mana di ditu? Di alam langit. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan riungan urang sarareha dina saat ieu anu alus ceuk urang. Waduh ya tuh dah riungan-riungan kahadean tuh sakanyaho urang terutama dina jaman kiwari riungan kahadean teh eueuh nu bujeng-bujeng ngaleuwihan ya anu nepi oge nya samaan kana riungan anu saperti kieu. Waduh ya tuh dah lamun aya mah pek neang anu leuwih halus deui batan ieu pek riungan-riungan kahadeannya halus we. Kan begitu kenyataan di lapangan teu riungan ieu teh pangnaonana euy
tang alusna. Alhamdulillah. Moga-moga alus ceuk urang sing sae mungguh Allah Subhanahu wa taala. Di mana sae mungguh Allah, moga-moga sing jadi catatan tabungan amal ibadah urang sararea. Yang mudah-mudahan ieu riungan teh andai kata aya kalemahan, aya kakurangan, aya kesalahan, teu mustahil manusiawi aya we kesalahanna. Moga-moga sing aya dina ampunan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sing kakurung ku syafaatna junjungan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan riungan ieu sing jadi saksi jaga di yaumal akhir di hadrat Allah Subhanahu wa taala di bawah banera najungjunan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oge melalui barokahna riungan urang anu saperti kieu, moga-moga ya urang ngajukeun permohonan doa ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nyaeta eukeur urang pribadi, keluarga, ahli, wargi, baraya, tetangga termasuk negara. Umumna eukeur kepentingan umat Islam, sadaria. Urang ngadoa kalawan kaagunganna asma Allah, kaagunganna junjunan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaagunganna para nabi, para rasul, para malaikat muqarrabin karubiyin, kaagungan para aulia, para ulama, para syuhada, para salihin, kaagungan ayat-ayat Al-Quranul Karim, kaagungan sasih Muharram anu diagungkan ku Gusti Allah, kaagungan riungan kasahean iya, apakah tahlil, apakah zikir, apakah tasbih, apakah salawat. Moga ya Allah jisim abdi, dulur-dulur abdi anu didengar-dengar ayeuna nuju teu dararamang, mugi Gusti engal-engal maparinan kasehatan kasadayana. Ya Allah, dulur-dulur abdi anu didengar ayeuna nuju kengeng kasesah, mugi Gusti engal-engal ngahilangkeun kasesahna, ngicalkeun kanyerina kabeurihna. Ya Allah, kasulitanana engal-engal gentosan, ku kalancaran, ku kabingahan. Amin ya Rabbal Alamin. Sareng Gusti jisim abdi sadayana dina deungeut ieu, terutama suasana, masih suasana kemerdekaan negara urang, negara Indonesia tercinta. Ya Allah, jantenkeun lemur jisim abdi, lemur anu subur, makmur, gemah, ripah, lah jinawi. Negara anu repeh, rapih, kertara harja. Amin. Ya Allah, mugi Gusti engal-engal ngajahit sagala rupi krisis, musibah anu menimpa kadulur-dulur abdi, terutami musibah isu COVID-19 anu masih melanda Indonesia, malah melanda dunia. Mugi Gusti engal-engal ngajahit ya Allah, mugi Gusti engal-engal ngangkat ya Allah, mugi Gusti engal-engal ngahilangkeun ya Allah. Paparinkeun ka jisim abdi sadaya hikmat di balik eta, nyaeta hikmat anu langkung sae mungguh Gusti ka jisim abdi sadaya. Amin. Ya Allah, mugi Gusti maparinan taufik sareng hidayat, petunjuk pertulungan ka para pejabat-pejabat negara, tibit pejabat nu paling luhur dugi ka pejabat nu paling caket ka jisim abdi, Bapak Presiden, lajeng ka dieunakeun Bapak Bupati, Bapak Camat, Bapak Kepala Desa, Bapak RW, Bapak RT, pejabat-pejabat negara, wawakil-wawakil abdi sadaya. Ya Allah, paparinan kegiatan aranjeunanna sing tiasa ngahuyuk dayuh ngolah negara, nyanak ka jisim abdi sadayana nu janten rakyatna kana jalan kasayan, jalan anu dipikaridho ku Gusti. Amin ya Rabbal Alamin. Sareng mugi Gusti ngukuhkeun ieu undang-undang negara Indonesia, nyaeta Pancasila, anu dilebetna nomor satuna ketuhanan yang maha esa. Mugi Gusti ngukuhkeun. Sareng mugi Gusti maparinan taufik sareng hidayah, karena hatena jalma-jalma segelintir
sekelompok anu hayang ngaganti Pancasila dengan kedok mendukung Pancasila. Intina hayang ngaganti Pancasila, malah intina bisa hayang ngahilangkeun ketuhanan Yang Maha Esa. Mugi Gusti maparinan petunjuk hidayat kana hate-hate maranehanna. Ya Allah, Gusti jantenkeun nagara anu repeh rapih kertaraharja. Ya Allah, sareng jisim abdi sadaya dina deungeut dieu sejak ngaduakeun kangge karuhun-karuhun abdi, kangge sepuh-sepuh abdi, kangge guru-guru abdi, terutama ibu rama mertua. Oge sakur jalmi anu kantos ngadamel jasa kasaean ka jisim abdi. Sakur-sakur jalmi anu kantos didolim ku jisim abdi. Anu kantos diupat simua, anu kantos disentak disentor, disintruk ditunggul ku jisim abdi. Oge termasuk ya Allah para pejuang-pejuang kemerdekaan. Ada jenana anu tos ngorbankeun harta, ngorbankeun barang, malah sampai ngorbankeun nyawa. Oge terutami di dieu nyaeta makomna pangeresa guru Al-Walid, apa sareng pundiang umi sareng sadayana. Umumna sadayana ahli kubur, mu'minin, mu'minat, muslimin, muslimat, di mana bae. Ayana ya Allah, mugi Gusti nampi kana iman Islam marajinanana. Ya Allah, mugi Gusti ngalipat gandakeun kana ganjaran amal ibadah arajinanana. Ya Allah, mugi Gusti ngahampunten kaluluputanana. Ya Allah, bukakan lawang langit kangge arwah aranjeunana. Lungsurkan hujan rahmat ke aranjeunana. Caang padangkan di alam barzakhna. Jantankan alam kuburna patamanan-patamanan sorga, ya Allah. Jisim abdi sadaya, anu dina denget ieu masih keneh di paparinan kesempatan yuswa ku Gusti. Ya Allah, panjangkan yuswa abdi sadaya. Ya Allah, paparinan taufik sareng hidayah, petunjuk sareng pertulungan ti Gusti. Ya Allah, jisim abdi sing tiasa ngamangfaatkeun yuswa, paparin ti Gusti dianggo ibadah ku maula ka Gusti. Ya Allah, jantenkeun abdi sadaya sing janten jalmi anu saleh. Ya Allah, kempelan kempelkeun abdi sadaya sareng kempelan jalmi-jalmi anu saleh. Ya Allah, paparinkeun ka jisim abdi sadaya luluberan barokah karomat syafaat jalmi-jalmi nu saroleh. Paparinan anak incu turunan-turunan anu saroleh. Ya Allah, mugi Gusti ngajemarkeun rizki abdi sadaya anu halal. Jemarkeun ya Allah rizki abdi sadaya anu halal. Lancarkan segala rupi usaha sareng urusan abdi sadaya anu sae. Ya Allah, tebihkan abdi sadaya tina segala rupi balahi. Ya Allah, hilangkan tina segala rupi kasesah. Ya Allah, sehatkan abdi sadaya tina segala rupi panyawat. Ya Allah, mugi Gusti maparinan kajisim abdi sadaya rizki panggilan tiasa ngadeuhus ka tanah suci Makkah Al Mukarramah, ziarah ka Madinah Al Munawwarah. Paparinkeun ka jisim abdi sadaya rizki maut husnul khatimah. Ya Allah, maut husnul khatimah. Ya Allah, maut husnul khatimah. Entengkeun abdi sadaya dina waktosna sakaratul maut. Ya Allah, selamatkan jisim abdi sadaya di alam kubur, selamatkan di alam mahsyar, selamatkan dina waktos hisaban, dina waktos timbangan, dina waktos nyukang siratal mustaqim. Selamatkan jisim abdi sadaya tina siksa neraka, ya Allah. Paparinkan ka jisim abdi sadaya tempat ka ni'matan anu abadi, sawarga jannatun na'im. Ya Allah, janten genap di sadaya sing ayah dina iuh iuh na aras Gusti. Ya Allah, sing ayah dina bawah banera na Nabi Gusti. Paparinan ngaleuteutina talaga na Nabi Gusti.
kangaji sima abdi sareng indung bapak guru-guru sareng sadayana muslimin muslimat mukminin mukminat mugi Gusti ngahampunten kana dosa sima abdi sadaya, mugi Gusti ngahapus ya Allah kaluluputan abdi sadaya, mugi Gusti ngabulkeun permohonan doa sima abdi sadaya. Wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammad wa ali subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa bi sirri asrari ummil qur'an al fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي آمين آمين يا رب العالمين. Mudah-mudahan anu hadir dina saat ieu doana aya anu didangu ku Gusti Allah Taala. Amin. Kadulur-dulur sarerea terutama ka para ahli pengajian Ahad di Alburdahnya aa minta hampura karena poe Ahad kamari teu kaburu ngumumkeun pengajian ieu Alburdah poe Ahad pindah kana MTB. Anu jadi sabab nyaeta ku ayana can aya koordinasi jeung can aya konfirmasi tentang anu kagungan rencana di dieu mangaji aden ya, matak teu kaburu nepikeun. Ya, heuleut sababaraha poe tuluy koordinasi ya nu hasilna bahwa MTB kurang jalankeun. Saur mangaji aden kitu nya dina Ahad nu ayeuna. Numatak hampura nya ka ahli pengajian anu biasa Ahad. Satuluyna oge aya pengumuman. Kurantalan khusus ya mah keur ka pengajian jemaah pengajian poe Ahad Alburdah sakali deui, khusus keur ka ahli pengajian poe Ahad Alburdah oge bisi nu sejena oge erek ngagabung, tidak ada masalah. Pengajian poe Ahad anu biasa engke minggu engke Ahad engke digeser sapoe karena poe Sabtu sekali deh, digeser sapoe karena poe Sabtu hari mung dua kali mah bisi maneh ayeuna ngarasakeun hantem-hanteman ngaji deh Sabtu ongkoh naon deh Ahad ongkoh teh kitu digeser we nya karena poe Sabtu naon sabab. Sabab poe Sabtu teningangna tanggal 10 Muharram. Sekali deui. Poe Sabtu teh insyaallah ningangna tanggal sabaraha? Tanggal 10 Muharram. Ningangna poe Sabtu anu bulan Agustusna tanggal 29 Agustus. Ya. Waktuna kanu biasa poe Ahad tos lohor ayeuna waktuna digeser deui karena isuk-isuk jam 8. Jam 8 isuk-isuk anu kira-kira beres pengajian teh langsung salat lohor berjamaah bubar. Jadi ningangna tanggal 10 Muharram adalah poe anu agung jeung poe anu sangat-sangat bersejarah ya. Jadi ka insyaallah diterangkeun ya, jadi urang nyeun acara 10 Muharraman, urang nyeun acara Asyuraan gitu ya. Jadi dulur-dulur saudara ya, supaya saeutikna heulaanan urang teh nyaho heula saeutikna ya, sebab teu mustahil masih kene dulur-dulur urang teh loba anu encan nyaho karena keagunganana bulan Muharram ya. Jadi umumna ari kana bulan Rajab mah alhamdulillah seutik jeung gedena geus nyaraho ya, kana bulan Ramadan komo,
karena lebaran puasa mah komot nutara puasa oke. Duh, ngarep-ngarep ta lebaran eta. Ya, karena lebaran raya agung geus nyaho sararea. Bulan mulud geus nyaho sararea. Saeutik jeung gedena. Hari bulan Muharram kapung-kapung urang teh masih kene dulur-dulur urang aya nu can mengenal tentang keagungan bulan naon Muharram. Malahanan kapung-kapung ya osok salah kaprah sok goreng sangka bareto aa keur budak aya suatu aliran anu aliran eta teh mangrupakeun partai ya organisasi ngaranna eta teh partai teh permai ya. Jadi aliran permai, anu aliran permai teh tadi sebutna teh agama kuring. Kumaha agama kuring teh pamahamanana kieu nyebutna teh. Da ari agama Islam cenah agama ti Arab. Bahasana oge bahasa Arab. Quran oge kitab suci na bahasana oncana bahasa Arab. Nabi na oge cenah da dilahirkeunana di mana? Di Arab. Tak etama agama Islam makar urang Arab. Ya, mun urang ayeuna tara ruang riung karena pengajian teu mengenal tentang Islam, mungkin urang oge bakal kababawa. Cek urang heuhnya euy. Dipikir-pikir tak bakal kitu kejadianna. Na'udzubillahi min dzalik. Tah, jadi maranehna mah kitu pemahamanna. Nyasok disebut teh eta teh agama kuring cenah atawa agama sunna wiwitan disebutna teh. Tapi situ nyaraho tanya sunna wiwitan teh seperti kitu tah. Anu kadituna teh nya eta ka Gunung Gedugan, kadituna teh ka Pajajaran, kadituna teh ka Prabu Siliwangi tah kitu. Ya. Seperti itulah. Ya. Jadi eta disebutna teh nyaeta permai ya. Manehna ngakuna agama Sunda jadi bahasana teh kieu ya da urang mah urang Sunda bahasana ge bahasa naon Sunda agamana oge agama naon ningto jol kitu we. Jol asa naon nya jol asanya we karena teu nyaho ya kaagunganna Muharram. Taeta arilan permai dia maranehna osok Muharraman maraneh mungkin aya nu ngalaman mungkin aya anu teu Muharraman aya Muharraman tanggal 1 Muharram tuh aya nu Muharraman teh tanggal 10 Asyura ngan carana maranehna Muharramanna teh narabeuh wayang ya carana teh numatak jowe urang Islam anu can apal anu osok Muharraman mah adalah aliran permai gitu paham teh da karena anu osok Muharraman waktu harita adalah aliran-aliran permai sunna wiwitan nyaeta nangapna nangap naon nangap wayang teh ayeuna urang kudu nyaho bulan Muharram lain bulan ulang Sunda gitu ya ngagungkeun bulan Muharram lain keur urang permai sing ingat bulan Muharram urang sararea pada apa nyaeta kalawan dawuhan Gusti Allah Ta'ala dina Al-Qur'anul Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim inna iddatasyuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum dzalikad dinul qayyim manana wallahu a'lamu bi muradi bidzalik inna iddatasyuhur sanyanya nabilangan bulan indallahi menurut Allah di sisi Allah
apakah bulana bulan anu nyokot natina perjalanan panon poe nu disebutkan bulan Syamsiyah nu kadieunakeun disebutkan bulan Masehi. Apakah ayeuna bulan anu nyokotna tina perjalanan bulan anu disok disebutkeun bulan Hijriyah, nyaeta anu dimimitian Muharram Safar Nepi ka Rayagung, ya. Isna asyara syahran fi kitabillah geus ditetepkeun ku Gusti Allah tina jaman ajalina aya 12 bulan. Minha tina antara nu 12 bulan teh arba'atun aya 4 bulan hurumun anu diagungkeun ku Gusti Allah. Ya, anu mana? Ya bulan anu 4 nu diagungkeun ku Gusti Allah anu diperjelas ku dawuhan jungjunan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyaeta anu 4 bulan ieu teh hiji bulan Rajab mencil, dua bulan Hapit, tilu bulan Rayagung, kaopat bulan Muharram. Ning tuh kalawan nas Al-Qur'an jeung kalawan dawuh jungjunan urang kaagunganana bulan naon? Bulan Muharram. Tah heulaanan mah urang Islam teh nyaho heulaanan. Bahwa bulan Muharram itu adalah bulan anu diagungkeun ku Gusti Allah, anu urang sarerea diparentahkeun ngagungkeun kana sagala rupa anu diagungkeun ku Gusti Allah. Naon wae anu diagungkeun ku Gusti Allah, maka urang wajib naon? Wajib naon ngilu ngagungkeun. Tah bulan Muharram ieu teh nu sok disebut teh ayeuna mah Muharraman. Salah satuna cara ngagungkeun ieu bulan Muharram, tah beda wae nama carana ari urang permai mah. Narangap naon wayang tah ari urang Islam mah nu disebut Muharram teh sok salat Muharram teh euy, tuluy puasa Muharram teh euy, tuluy sedekah Muharraman teh, tuluy ngaji maca kulhu, tuluy silaturahmi, itulah kegiatan kegiatan positif jeung basa ieuna mah nu sok disebut naon Muharraman, ya. Malah di antara bulan anu opat ieu dina sawalihna keterangan nu paling istimewa adalah bulan Muharram. Nomor satuna selanjutnya baru bulan Rajab dan selanjutnya, ya. Jadi nomor satu adalah bulan naon? Muharram. Tah urang teh nyaho heula we. Riungan MTB ayeuna alhamdulillah ninggangna teh bulan Muharram. Diniatan ku sadaria, karena bulan Muharram bulan anu diagungkeun ku Gusti Allah, sejak ngagungkeun kana bulan Muharram anu diagungkeun ku Gusti Allah, anu mudah-mudahan jelema anu ngagungkeun kana diagungkeun ku Gusti Allah pasti bakal diagungkeun deui ku Gusti Allah. Sawangsulna di mana jelema cuek, jelema males, eueuh kahayang ngagungkeun kana diagungkeun ku Gusti Allah, mangka otomatis jelema mah kumaha pepelakan. Maka moal diagungkeun deui tong diharepkeun. Bisi teu apal para ulama jeung para aulia eta araragung teh, para ulama para wali nepi ka arajeuna jadi jelema araragung teh karana naon? Mane karana aranjeunana teh bener-bener ngagungkeun kana diagungkeun ku Gusti Allah. Akhirna jadilah ulama, akhirna jadilah para wali araragung karana aranjeunana bener-bener rajin ngagungkeun kana diagungkeun ku Gusti Allah. Hati-hati urang sarerea ulah wani-wani ngahinakeun kana barang anu diagungkeun ku Gusti Allah. Jelema di mana ayeuna geus wani ngahinakeun ngaremehkeun kana diagungkeun ku Gusti Allah. Nauzubillahi min zalik. Sanajan di alam dunyana hurung nangtung siang lempang, cek paribasana, ya. Sanajan di alam dunyana jadi pejabat, ya.
sanajan di alam dunia na ayeuna rimil tanda-tanda jasa, ya ingat. Jelema geus wani ngahinakeun kanu diagungkeun ku Gusti Allah, maka di alam dunya na keneh oge komo lamun sok di mana. Di akhirat naudzubillah min zalik pasti bakal dihinakeun deui ku Gusti Allah. Urang sararea apal aya raja na meureut teh naon kitu? Da eta teh raja teh presiden eta teh raja sadunya waktu harita. Aya raja Fir'aun teh nah gitu cacah gitu pejabat bisi teu apa raja teteh ari karun teh panapa ya jadi konglomerat raja na konglomerat saalam dunya waktu harita saha cenah karun tapi eta nu disebut raja Fir'aun nu disebut raja eta Namrud nu disebut konglomerat eta karun. Jadi jelema dimulyakeun ku Gusti Allah tadi hinakeun. Apal sararea. Seperti itulah karena maranehanna pangna dihinakeun ku Gusti Allah, Nabi Musa, Raja Fir'aun kan akhirna diterepkeun dina Laut Merah. Da, tuluy ayeuna karun akhirna kan dileg-leg kunaon cenah? Ku bumi. Karena naon maranehna seperti itu pembalasan ti Gusti Allah? Karena maranehna geus wani ngahinakeun ka jelema-jelema nu diagungkeun ku Gusti Allah. Fir'aun jeung Karun ngahinakeun ka Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Tah Raja Namrud ngahinakeun ka saha? Ka Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Tepira ku Gusti Allah Ta'ala asupan wera metuk kana irungna Raja Namrud teh ngaranana ge raja atuh da langsung aya dokter spesialis deui iwal teh kudu dinaon operasi di operasi irungna sira metuk asup kana uteuk eta begitu dirongsen ceuk para dokter-dokter deui kudu dirak-rak nanana uteuk na ai geus uteuk asup kana dada kana paru-paru deui jalanna kudu kumaha dirak-rak dadana teh nepi ka rajet tah Raja Namrud teh tapi rak Gusti Allah mengutus naon tah ngutus rahmat tuh tapi rak karena naon maranehna seperti kitu siksaanna karena geus wani ngahinakeun ka Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam ya nu Kangjeng Nabi Ibrahim teh jelema nu diagungkeun ku Gusti Allah ya kajen barang anu diagungkeun ku Gusti Allah teh saliwat mah geus jiga hina contohna seperti urang mangih Quran geus rajet mun urang mangih tulisan Quran geus rajet andai kata di jajalanan andai kata di mana andai kata di mana hati-hati pedah eta Quran teh geus naon geus rajet teu meunang dihina cokot boga wudu kepretkeun mun aya kokotorna tuna di tempat anu naon tempat anu luhur tempat anu mulia karena Al-Qur'an 1000 kali rajet ngaranna Al-Qur'an. Al-Qur'an adalah sesuatu nu diagungkeun ku Gusti Allah. Tak kitu kasadaya. Ah, alhamdulillah mangga-mangga ayeuna. Pas waktuna jam 11. Sarua jeung ganyaran puasa 1 tahun campleng. Lamun tanggal 8 Arafah mah tanggal 8 Rayagung sapoe puasana mangka ganyaranana sareng jeung ganyara 2 tahun puasa campleng. Ari tanggal 10 Muharram mah sapoe mangka ganyaranana sareng jeung sabaraha puasa 1 tahun campleng. Naon sababna? Ya tanggal 10 Muharram ya dianjurkeun puasa ya sasakala jeung bahasa Sunda mah sasakala na teh cenah kieu jungjunan urang Kang jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan sakumaha sararea anu pada apal jungjunan dilahirkeun di negeri Mekah diagungkeun oge di negeri Mekah
Yuswa 25 tahun nikah ka Siti Khadijah radhiyallahu taala anha di negeri Mekah, kagungan putra genep di negeri Mekah. Yuswa 40 tahun diutus, diangkat, dilantik jadi utusan Allah di Gua Hira di Mekah. Tidinya jungjunan diisrokeun, dimi'rajkeun oge di mana cenah? Di Mekah. Yuswa 51 tahun. Tos kitu Yuswa 52 tahun ngalakal 53 jungjunan diparentahkeun ku Gusti Allah kedah ngalih ti negeri Mekah ka mana? Ka negeri Madinah Al Munawwarah. Nya jungjunan teh ngalih ngantunkeun negeri Mekah ka negeri Madinah Al Munawwarah dina akhir bulan Sopar cenah. Tidinya lajeng dugi ke Madinah teh menurut sebagian riwayat ninggang bulan Mulud dinten Senin tanggal 12 Mulud ngalihna teh kulantaran ayeuna tahun Islam mah dimulaina tina bulan Muharram kitu. Mangka di zaman Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu ditetapkeun we ku anjeunna diresmikeun we kalawan isyarat ti Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu wa karramallahu wajha urang-urang Islam kudu boga bulan sorangan ulah nyapluk jeung ulah niron ti mana ti batur keur menetapkan sesuatu apalagi urusan negara. Maka ditetapkanlah nyaeta tahun satuna teh tina bulan Muhar, bulan Muharram disebutnya bulan Hijriah karena tahun eta tahunan ngalih jungjunan urang maka disebut we tahun nanti tahun naon hijrah. Hijrah teh ngalih, ngalih na jungjunan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina yuswa seberapa tahun 52 ngalaka 53 tahun sumping ka Madinah. Di Madinah masyarakat aya tilu golongan. Hiji masyarakat aya nu parantos lalebet Islam, para sahabat jenenganana para sahabat Anshar. Kitu. Kadua di Madinah teh aya penyembah berhala keneh seperti di Mekah, Konghucu minangka mun di urang mah. Katilu aya penganut agama, agama Samawi. Agama-agama kitab nu diturunkeun ti langit nyaeta Yahudi jeung Kristen araya di dinya. Begitu jungjunan ngalih ka Madinah, ieu orang-orang Yahudi poe 10 Muharram maranehanna sok ngayakeun acara paruasa. Puasa tanggal 10 Muharram. Ya, mangka ya jungjunan tumaros ka para sahabat lain jungjunan teu uninga kan begitulah ngaranna pendidikan. Pendidikan mah seperti kitu kan. Maka jeung nanyakeun padahal lain teu nyaho. Kan begitulah. Ya, itu naon? Ya para sahabat kami, ya orang-orang Yahudi maka sok puasa tanggal 10 Muharram diwaler ku para sahabat. Dawuhan para sahabat gambaran kaulanun menurut maranehanna nama tanggal 10 Muharram teh adalah hari peristiwa-peristiwa besar dan peristiwa-peristiwa kemenangan nabi manehanna termasuk kemenangan Nabi Musa alaihis salam ya. Kemenangan Nabi Musa tina cengkraman Fir'aun teh dina tanggal 10 Muharram dan lain-lain deui gitu ya. Kancangna dawuhan jungjunan wa nahnu ahaqqu bi Musa. Lamun orang Yahudi para wasa memperingati peristiwa kemenangan nu jadi nabi, nah mangka urang sararea leuwih berhak terhadap Kangjeng Nabi Musa alaihis salam karena Nabi Musa nabi kita. Ta urang Islam mah toleransina kitu. Sakabeh para nabi nu diakui ku urang Yahudi jeung urang Kristen itu nabi urang. Sarua licikna maranehanana urang Yahudi jeung urang Kristen ari ka nabi urang maranehna mung naon?
mengaku tak kita eta licik tah saiji tah nulis katingali urang mah mengakui Kangjeng Nabi Musa itu adalah Nabi Allah, Rasul Allah, ya nabi urang sarerea termasuk. Gancangna carita dawuhan jung Yunan mangka urang oge ayeuna dianjurkeun puasa kudu we paruasa. Nya lajeng para sahabat sararaung tapi teu wajib eta saumna teh karena wajib mah hanya bulan naon teh Ramadan teh. Enggak sararaung ieu urang-urang Yahudi maranehanna singkar cuis. Cek urang Yahudi Muhammad ayeuna mah dek asup agama urang. Geus mimiti ayeuna Muhammad nurutan agama urang. Ya, jadi manehna Muhammad jeung ieu balad-baladna parwasa. Kadangu ku para sahabat. Maka para sahabat unyukan kejungjunan. Muncuk bahasa Sundana makilah gambaran ya Rasulullah abdi teh rawinceuli. Tegenah ngadengin. Eueuh dina bahasa Arab nama rawinceuli kade. Bisi dina hadisna aya bahasa rawinceuli. Eueuh ya. Abdi teh rawinceuli gambaran ieu ngadenge eta urang-urang Yahudi kitu. Dawan jungjunan ya ayeuna mah lamun urang Yahudi nyebutkeunana urang rek asup ngarah teu sarupa jeung urang Yahudi manehanna puasana tanggal 10 urang mah urang puasa teh jeung tanggal salapana supaya naon hikmatna supaya ulah sarupa jeung urang Yahudi. Tak kitu aisa urang apa mah ari urang mah penangkepanana kieu. Karena lamun puasa tanggal 10 sapoe bulan Muharram teh nyarupaan urang Yahudi, keur urang mah urang Islam alusna entong gitu. Kitu ari penangkepan urang mah. Sabab lamun urang puasa di dina jiga nyarupaan urang mana? Urang Yahudi padahal jungjunan mah lain kitu. Nu penting puasa mah jalan ngan ulah sarupa jeung urang Yahudi, bangka puasana dikumaha? Lain dieuweukeun, tapi dikumaha? Ditambah menurut sebagian para ulama tambahna boleh tanggal 8 atau boleh tanggal sabaraha? 11. Menurut Imam Syafi'i alusna tiluanana we tanggal 8 tanggal naon di 10 tanggal naon di 11 itu adalah cari aman. Ya, nuti lumah kumaha cari aman. Tak itu kasarerea. Jadi tanggal 10 Muharram dianjurkeun puasa. Oke, tanggal 10 Muharram hari kemenangan para nabi-nabi, para rasul-rasul tukurang ya, tukurang tina 12 ya hari dan peristiwa-peristiwa para nabi, para rasul. Salah satunya nyaeta ditampina tobatna Kanjeng Nabi Adam alaihi salam ku Gusti Allah. Oge di antarana nyaeta disalametkeunana Kanjeng Nabi Nuh alaihi salam ya tina tsunami saalam dunia tanggal 10 Muharram. Di antarana nyaeta disalametkeunana Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam tina seuneu diduruk ku raja Namrud. Di antarana nyaeta disalametkeunana Kangjeng Nabi Musa alaihi salam tina cengkraman Firaun. Di antarana nyaeta ditampina tobatna Kangjeng Nabi Daud alaihi salam. Di antarana nyaeta didamangkeunana Kangjeng Nabi Ayub alaihi salam. Dan di antarana anu kabeh itu adalah merupakan peristiwa kemenangan para nabi-nabi sareng kemenangan para rasul-rasul Allah Subhanahu wa taala. Maka urang sareng dianjurkeun sekali deui ngagungkeun bulan Muharram lain urang permai, lain agama Sunda lain, tapi itu adalah kewajiban saha kewajiban urang sararea ya nyaeta ngagungkeun kana bulan Muharram tanggal 10 Muharram paruasa dianjurkan. Sakitu ka sararea meureun ningangna teh poe Jumat jeung Sabtu atau Sabtu jeung naon? Ahad atau Jumat, Sabtu dan Ahad. Nah we tu sauma godin tinggal kitu diniatan. Nu barokah kodoaneun mah komo kesempatan nu kitu ngaranna cecewok bari
kokodok ya cecewok bari kokodok teh hiji bujur bersih euy kadua bogo menang kita jadi artinya mah lunas puasa Ramadan oge ganjaran tau puasa Asyura insya Allah tak itu kasararenya dah insya Allah sekali deui poe Sabtu samemeh ya ayeuna mahajaden ayeuna bisa aya anu erek nyisihkeun sebagian harta ya keur kepentingan Islam keur kepentingan muslimin keur kepentingan riungan-riungan pengajian pek nyeun gelar sorban di ibu-ibu di bapak-bapak di dia di belah dia pek di belah luhur aya satu di belah hanap aya saware sok urang maca selawat lam yahtalim jadi aya nu himeng keneh ya anu himeng keneh mungkin di dia aya pertarosan-pertarosan mumpung dina bahasan eta keneh ku pangersa hiji pertarosan mungkin aya dina Asyura sok seueur anu ngayakeun acara peringatan wafatna al-Imam Husain Sayyidina Husain radhiyallahu taala anhu Aisyah mah make jeung neungeulan awak kitu nya dan sebagainya aya oge seueur dan tawisna anu sana Syiah itu pas dina 10 Asyura nah dina kaping 10 Asyura teh urang kengeng atau alus itu dina 10 Asyura teh ngayakeun haulna Sayyidina Husain radhiyallahu taala anhu tuh teu kalebet siga Syiah kitu nya itu eta anu kahiji anu kadua sok aya pertarosan wireh dina ngagabungkeun saum kodo jeung saum Asyura naha memang menang atawa alus diniatan secara khusus niat kodo nu wajib nu gaduh kodoaneun sareng niat saum sunat Asyura atawa saum sunat Senin Kemis dan sebagainya itu kan kata Nabi tekedah dan tekengeng kaswe saum kodo ukur kege saum sunat mah jelas kagembol masalah kengeng sareng tekengeng nah ya aya pertarosan anu ku aya na panyatin insyaallah bari dijelaskeun ieu mah sambil we mangga aya teh mah naon gelar sorban mah sok we sambil dan gelar sorban selawat ieu nanti lam ya talim euy saudara lam ya talim qattut mutlaqan abada wa matasa aba aslan di mata zaman kangjeng Nabi salami Nabi Allah
ida sabiba ta tinggal kabata hapa tadi ida gudu aku lagia wainu kadna asa ala nura dilu syamsi do Sallim wa barik alih. Dan bioteka dangu sadayanya ayah pertarusan pertarusan anu nyangkut hiji dina tanggal 10 Muharram teh sok ayah kegiatan-kegiatan anu dilakukan kurang syiah nyata sok karena ayah peristiwa nyata gugurna pupusna Sayyidina Husain radhiyallahu ta'ala anhu di Padang Karbala dina tanggal 10 Muharram. Tuluy weh diperingati. Tuh, tuluy weh di cek bahasa Arab diniah cek urang diratapi lah. Kurang-urang kelompok nu disebut kelompok naon? Syiah. Urang mungkin ningali dina TV kumaha inna lillahi wa inna ilaihi rajiun alhamdulillahi rabbil alamin karagragan yana kagunduran madu karagragan menyah putih tah ta eta teh nyaeta buah sukun euy pulung he goreng goreng eta keur ngaji turun ti langit ta eta langit luhur rezeki eta tah kitunya da. Jadi memang dina tanggal 10 Muharram maranehanna itu naon cek bahasa Sunda mah kaleuwihi dina meratapina teh sehingga ngababukan maneh sehingga ngarangket maneh bari carerik jejerita nepi ka bolongan getih. Eta ada dina tanggal 10 Muharram. Malah aya nu ngahaja. Da kelompok eta nya eta neangan getih. Langsung getihna teh dipake celak. Kumaranehanana. Ya, menurut
itu keyakinan sangkaan-sangkaan maraneh atau maranehanna henteu getih oge celak. Ya celak anu khusus nyaeta celak nanti dina tanggal 10 Muharram seperti lah. Tah ari menurut ama da ke jawaban anu pasti nama tadi we tinu munculna pertanyaan. Urang balikeun jawaban anak kadinya. Ya. Ngan tadi geus dibere bubuka ku Aa. Ya, bahwa di urang mah tanggal 10 Muharram atau 1 Muharram teh aya aliran nu disebutna naon? Permaitea. Maranehanna nyeun acara naon? Muharraman tuluy carana teh dengan nabuh naon? Wayah. Aya unsur persamaan teh tinggalkeun di kana bagianna teh. Tah, do eta meureunan kaduana nya eta niat anu direnon-renon tadi. Tapi ka puasa Asyura bisa ayeuna direnon jeung puasa naon? Qada. Tuluy ayeuna Rajab jeung qada puasa-puasa sunat nu sejen kitu nya. Tah eta jadi supaya leuwih diperjelas. Ya, ngan ieu mah menurut AA nu bodo jeung AA nu hengker jeung nu kelasna teh kelas naon? Tri ari kahayang gede sarua hayang boga ganjaran puasa sunat ay hutang sia loba ah kumaha carana teh keur kelas terima daripada hutang teu kabayar daripada ayeuna puasa Asyura puasa Senin Kamis Kamis teu ngasaan gitu. Sebab lamun puasa sunat tungkul ari hutang sia teu kabayar nu kitu teh bisi teu apal ari kacamata hargana 100.000 1.000.000 sia ari kolor anu ngan ukur 5.000 sia teu kabedag. Tak seperti nu kitu kira-kira tak itu moal pati jauhnya tak ieu mah khusus keur AA jeung anu satanaga jeung saha jeung AA. Adapun keur jelema anu gararede modal mah anu bararedas puasa tong make direnon-renon kitu puasa sunat-sunat ya puasa kodo-kodo ngan anu bararedas anu gararede naon modal. Tak kitunya kita gitu. Jadi adapun secara non ngaranna teh secara akuratna ya. Dah da, katelangan keteranganna urang sangakeun sakalian. Bagianana ayeuna mah da mah geus ditata tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wa afdalu salati wa atammu taslimi ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Ya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Para jamaah yang sangat dicintai dan yang sangat dimuliakan dimanapun berada, baik yang ada di majelis yang mulia ini, yang dekat secara fisik maupun yang jauh secara fisik tapi secara rohani, secara batiniah sama dekat dan menyimak acara yang mulia dengan niat talabul ilmi, niat mencari ilmu, mencari segala anugerah yang Allah
janjikan bagi hamba-hambanya yang beriman, yang mencari ilmu, yang duduk di majelis ilmu. Semoga segala kebaikan dari Allah dicurahkan oleh Allah kepada kita semuanya, dan segala kejelekan-kejelekan kita diampuni oleh Allah dan ditutupi oleh Allah di dunia dan di akhirat. Dan semoga kejelekan-kejelekan kita diganti oleh Allah dengan segenap kebaikan, seperti yang diisyaratkan oleh Allah bagi hamba-hambanya yang bertobat dari dosanya. Ulaikal ladzina yubaddilullah sayyatihim hasanat. Allah. Dan mudah-mudahan kita semua mendapatkan ilmu yang manfaat di bulan yang agung ini, di tahun baru yang agung ini, kita mendapatkan segala keagungan dan anugerah yang Allah hujankan kepada semua hamba-hambanya. Bukan kesalahan melakukan maksiat di bulan yang diagungkan oleh Allah, itu siksaannya jauh lebih berat, seperti pahalanya juga jauh lebih besar. Maka mumpung kita dipanjangkan umur, dihadirkan di bulan yang diagungkan, kita bertekad, kita membangun kesemangatan di dalam ibadah. Apa saja yang namanya ibadah, apapun mangpang mengbeng dina bulan anu dilipat-lipat ganjaranana jauh lebih besar, lebih banyak, lebih hebat ketimbang pahala yang dilakukan oleh hamba-hamba Allah di luar bulan-bulan yang diagungkan oleh Allah. Seperti halnya melakukan kezaliman, maksiat di tanah yang diagungkan oleh Allah, seperti yang disyaratkan oleh Allah, wa may yurid fihi bi ilhadin bi dzulmin nudzikhu min adzabin alim. Jadi melakukan maksiat di tanah haram Makkah, tuh baru aja ya iradah ingin melakukan maksiat, kan keinginan ketika hadir di dalam hati kitanya ada di tanah haram. Keinginan apa? Keinginan melakukan kedzaliman. Ya, itu bahayanya besar sekali. Oleh sebab itu sebagian orang-orang soleh banyak yang tidak berani mukim di Makkah, di Madinah, karena saking merasakan dirinya